Sampurasun pamiarsa tepang desa Simkuring dina acara Gentra Kahuripan hiji acara paguneman bagbagan karohanian anu bakal nuntun urang sadayana uninga kana patokan hirup anu sajatina. Pamiasa Gentra Kahuripan dengan ayeuna misi keneh neraskeun paguneman anu kalangkung patali sareng Alkitab teh nyaeta pangandika Allah. Memang upami magunemkeun hal ieu aduh pasti seueur pisan patarosan anu kedah diguar. Eta margina urang bade ngaguar patarosan-patarosan nu sanesna supados urang kenging kacenekan yen leres pisan Alkitab teh pangandika Allah. Urang tos kasumpingan anu janten narasumber anu bakal ngaguar patawi sareng Alkitab teh pangandika Allah nyaeta Pak Purnawan. Haturan Pak Pur, wilujeng sumping. Hatur nuhun. Pak Pur urang oge dieuban ye kuari-kuari urang di antawisna Pak Junari. Nuhun. Sareng Ibu Enda, haturan wilujeng sumping, Bu. Mohon namung satacana urang bade sami-sami ngabandungan hiji tembang rohani anu bakal kapidangkeun kangge urang-urang sadayana. Wilujeng ngabandungan. Selamat.
Tak itu pamiarsa tembang rohani pamugi janten berkah kangge pamiarsa sadayana. Atau orang lajeng kene wapur, lagu orang dengar ayuna. Iya patali sareng Alkitab teh pangandika Allah. Gumargi tangtos seueur jalmi anu teu acan kagungan pamandagan nu samudeur ieu eta margina seueur patarosan anu kerang kada dibahas. Urang ngawitan ya. Mangga. Nyatu ngawitan ti abdi pamandagan. Enten kieu patarosan artinya panya. Lumutkeun pamandangan umum. Kitab suci tiasa disebat firman Allah. Kumargi didikteken tiap kecapna ku Gusti Allah nyalira para badegana. Tah kumaha pamandengan sapertos kitu teh Pak. Saya memang aya anu nyaki sapertos kitu. Malih mah diantawis anu percantan ka Gusti Yesus oge kalebet lumayan anu percantan sapertos kitu. Tujuanana ngalangkungan teori sapertos kitu atanapi pamandagan sapertos kitu kumargi pangandika Gusti ieu kitab suci ieu Alkitab ieu didiktekeun ku Gusti supados ulah ditalungti ulah dibundang banding kumargi upami engken mendakan anu katingal papalimpang Gusti nu lepat janten teori eta atanapi pamandagan sapertos kitu tujuanana kangge mageran mindingan pangandika Gusti supados henteu nampi kritik padahal firman Gusti ieu tiasa ngabela dirina ku anjeun Alkitab mah teu sewios-wios mah dikritik tapi tetep kabuktoskeun yen ieu kitab suci. Tah teori anu sapertos kitu teori dikte biasa oge disebatkeun kumargi kecap diwahyukeun dina 2 Timotius 3:16 disebatkeun ana Theopneustos. Nah anu sapertos kitu dikte teh sapertos Theopneustos mekanik. Janten badega-badegana mung janten alat dipayuneun Gusti. Mung tukang juruserat hungkul. Nah janten Gusti anu ngadiktekeun anjeunna anu nyerat hungkul. Aya kagungan pengalamanana kumaha latar pengkerna kahirupanana henteu ngiring di ajeunan. Tapi upami kitu kabuktoskeun Alkitab henteu kitu naon margina upami sapertos kitu sadayana kada sami ieu mah henteu sami warnana aya anu sapertos pangalaman batin kalbet kitab-kitab syair aya anu patali sareng kasajarahan aya anu patali sareng nubuat aya anu bahasana sapertos kitab Yesaya dina bahasa aslina saya pisan kumargi Yesaya lulusan sekolah nabi pendidikanana ka sebatkeun cekap saya bahasana tapi kitab Nabi Amos rada kasar bahasana kumargi anjeunna anjeunna ge ngangken yen anjeunna mah sanes turunan nabi, sanes lulusan sekolah nabi, tapi disaur ku Gusti nuju anjeunna ngangon. Janten bahasana rada biasa rasa bahasa tukang angon. Tapi tetep dituyun ku Gusti. Tah upami didik teh mah moal kitu warna kada sami sadayana. Tapi henteu lepat-lepat teuing sapalih aya pangalaman-pangalaman sapertos Gusti ngadikte. Tah ieu dugikeun. Seperti itu, dugikan kita untuk contoh. Nah, coba orang buka di Nahiji, di Dua Raja-Raja. Dua Raja-Raja, anu ke-20, pasal anu ke-20, pengawaskan ayat hiji. Ina mangsa eta Hizkia tedamang, samar kana damang deui. Jol Nabi Yesaya sumping nepangan. Tidinya misaur timbalan pangeran sang raja gerawa bekas margi moal damang deui gitu Gusti masihan timbalan karena biasa dugikeun janten dugikeun sapertos anu dicarioskeun ku Gusti ieu contoh sapertos didiktekeun kitu oge ayat 5 nah nepangan deui ka Hizkia raja umat pangeran dipiwarang nepikeun dawuhanana ka anjeunna kieu kami pangeran Allahna Daud karuhun maneh geus kagugah ku panyambat jeung cipanon maneh heug
maneh ku kami rek dicagerkeun. Tilu poe deui oge maneh geus bisa deui leumpang ka bait Allah. Nah, kitu sanes. Jelas. Janten kumaha tadi disanggemkeun anjeunna nya eta teu damang. Leres-leres. Waras pisan. Lajeng anjeunna dipiwarang kandana wewekas. Sakeun kumaha moal damang deui. Tapi kumaha anjeunna nangis, anjeunna jumerit, anjeunna tobat, Gusti dimohon, Gusti di panjangan deui. Ya saya mau ngadugikeun hungkul. Nah iya ayah contoh, oke, anu sepatas didiktekan, tapi seseurna pangandika Gusti dina Alkitab iya, sanes teopenestos mekanis, tapi teopenestos organis. Maksudnya teopenestos organis teh, jalmi barga Gusti sapertos umumna lumrahna sadayana ayah dina kahirupan, kaungan pangalaman, kaungan pendidikan, kagungan katiasa, kagungan nya disebutkeun mah talenta bakat sadayana diajenan ku Gusti kumergi kitu dipasihan pamandegan dibidian ku Gusti kangge ngecapkeunana numutkeun pangalamanana numutkeun latar belakangna mengenai bahasa Indonesia mah sareng numutkeun sagala rupi anu tos panginten ditinggal ku anjeunna namun tangtos dijagi ku rasuci. Kitu kinangkitan. Eh patalosan pak. Tak upami kitu kumaha ngajagina supados pangandika eta henteu lepar. Kumaha mohon. Diberi tangtos teopenestos organis tadi. Mohon. Ngajenan badega-badega. Aya nu raja, aya nabi, kalebet nabi, aya tadi pangangon. Sanes. Oke ngajenan hal ieu bahasana oke. Bahasana contohna sapertos dina kitab kitab perjanjian lawas sadayana kangge bahasa Ibrani. Sanaos kitu dina kitab Daniel sareng kitab Amos aya sapalih ngangge bahasa Aram. Kumargi waktu sarita aya Daniel komode aya di pembuangan. Dina waktu Amos atau ngawitan aya pengaruh Aram. Jantan aya campur sakedik sarang bahasa Aram. Ibu hartosna Gusti ngajenan. Tak patali sarang kumaha kangge ngajagina. Tadi disanggemkeun Roh Suci ngajagi nang tayungan nuyun supados henteu lepat. Karena luasaan dipasihan. Malih mah tiasa ngangge panalungtikan. Panalungtikan hal-hal anu kajantenan. Malih mah panalungtikan ieu kalebet oge ngangge dokumen-dokumen anu aya. Anu kependak ku anjeuna kangge nyiapkeun wartos anu bari didugikeun. Namun Roh Suci ngajagi. Leres-leres ngajagi cobi ting urang tinggal dina rasul-rasul hiji, rasul-rasul hiji ayat nu ka-16. Para saderek anu diserat dina kitab suci perkawis pangandika Roh Suci anu diucapkeun ku Daud ngeunaan hal Yudas anu mimpin nangkep Yesus memang parantos kedahna laksana. Tah, ya, patali sareng panuyun Roh Suci ka Raja Daud. Raja Daud kinten-kinten salah parang 150 tahun satu acan kajantenan iya. Parantos dituyun ku Roh Suci patali nubuat hal anu bakal kealaman ku Yudas anu jantan ngahianat ka Gusti Yesus Kristus tungtungna anjeuna oge ngarawas panginten ngarawas hanjakal terus masrahkeun Gusti Yesus Kristus pedah anjeuna mika hoyong aya upahna aya upahna lajeng anjeuna nya eta tiwas gantung diri rupina tali na penggas, dibikin ke tiga brus, ke jurang, dibikin ke saurna, pujitnya oke, budal, gitu. Tapi saurna dia disanggapkan, eta sadaya pengalaman eta, terus dicari oskun. Ketika pungkur kene di zaman Raja Daud, kumagi ia panang tayung, panuyun, tiro suci. Jantan dijagi, kurang ningal hiji nubuat, dijanjikan sakitu tebihna dicumponan nyeples ya tangtos hiji buktos yang Alkitab ya pangandika Gusti. Namun sanaos tadi ngangge sanes ngangge teori dikte Gusti ente ham-ham ngangge
masihan kewenangan, masihan katiasa, kajalmi, kangen nyerat, kumargi dituyun, diaping, kuros suci, supaya sentil lepat. Sentil ayah panang tayung, tiros suci, anu mageran, anu ngajagi, anu ngaping, supaya anu diserat, kente, leres-leres, ia kayak tian, lepat, mua lepat. Gitu kan. Atur nuhun Pak. Nyonong patarosan Pak Purgi anu mantak nanti penasaran Pak itu ditaroskeun. Yaitu dina hal nyerat Alkitab. Ya urang terang dina kitab suci urang. Tapi urang temenakan di mana Gusti Isa Almasih Yesus Kristus nyerat ya kitab. Saya kumaha babun. Untuk kepenakna rarantan patali sareng mantan leres, leres, leres. Aya nu nyangki yen Gusti Yesus Kristus nampi Injil. Gusti Yesus anu nyerat Injil. Tapi numutkeun kasaksian pangandika Gusti, Gusti Yesus henteu nyerat Injil. Kumargi nu dimaksud Injil pribadi Gusti Yesus panjeun. Injil teh wartos kabingah. Patali ku kersa na Gusti Yesus Kristus nandangan kasangsaraan kangge nalangan urang. Ku kersa na Gusti Yesus Kristus nandangan kasangsaraan malih mandukikeun ka pupus kangge ngawonkeun maot. Ngawonkeun rerege-rege dosa nya eta maot. Dugikeun ka Gusti Yesus gugah deui di antawis anu maraot nya ngawonkeun maot eta. Mintonkeun yen unggal jalmi nu percantan ka Gusti Yesus Kristus sanaos parantos pinuh ku dosa, parantos tiit lelep tina dosa, nampi panghampura dihirupkeun deui kagungan kahirupan anu endah di panjenengan Gusti. Tah janten kunaon Gusti Yesus henteu nyerat, kumargi Gusti Yesus eusina. Nyaeta tiasa disebabkeun Gusti Yesus mangrupi warta utami dina kitab suci ieu. Malih mah sanes mung dina Injil hungkul sapanjang kitab suci ieu. Margi dina kitab Kejadian parantos dicarioskeun pijagaeun engke bakal dibabarkeun hiji turunan ti istri eta dina kitab Kejadian. Lajeng dina kitab Toret anu sanesna dicarioskeun dina kitab Ulangan ka Bapak Musa yen pijagaeun bakal aya anu dibabarkeun anu sami sareng anjeunna anu bakal mimpin umat anu bakal tangtos gambaranana misilna gambaran alitna kalangkangna parantos kaalaman ku Musa nya eta ngabebaskeun umat Ibrani ti penjajahan secara politik sosial di Mesir. Tah engke panyumpona nya eta Gusti Yesus Kristus lungsur bakal sumping ngabebaskeun urang tina penjajahan secara spiritual. Lajeng nubuat-nubuat dina unggal kitab para nabi. Nubuat anu pang agungna pang syukurna nyaeta dina kitab Nabi Yesaya. Dina kitab-kitab Nabi Agung sanesna, tapi kitab Nabi Zakaria oge eces pisan patali sareng pisumpingin Gusti Yesus malih mah pisumpingin kangge kadua kalina anu diserat dina kitab Nabi Daniel. Janten dina kitab Perjanjian Anyar dicumponan janji-janji eta, lajang dina serat-serat rasuli diwawarkeun patali padamelan Gusti Yesus Kristus ieu. Nah ieu janten tiasa disebatkeun sapanjang pangandika Gusti leres-leres musir kana Gusti Yesus Kristus. Umur di kitu Gusti Yesus sanes anu nyerat, tapi Gusti Yesus anu diserat. Anu diserat. Anu janten puseur warta anu didugikeun sapanjang pangandika Gusti. Supados unggal jalmi anu percantan kamantena nampi kasalametan. Tah pijagaeun aya keneh janji kumaha kitu disebut Perjanjian Anyar. Kumaha perjanjian lawas parantos dicumponan sanaos teu acan sadayana. Naon cenah teu acan sadayana? Patali pisumpingan anu kadua kali teu acan cumpon. Tah dina Perjanjian Anyar diwartoskeun deui yen leres bade sumping deui sanaos teu aya saurang oge anu terang di irahaeunana. Mung urang di elingan supados sasayagi ulah kamalinaan deui hiji waktos Gusti Yesus bakal lungsur deui nyumponan janji anu teu acan dicumponan dina Perjanjian Lawas bapa disareng kasumpingan anu kadua kali anu dikiatkeun dina Perjanjian Anyar yen Gusti Yesus leres bakal sumping deui. Malih mah dina kitab Wahyu aya
ciciren-ciciren becak keuteun anu di waktos eta engke bakal aya saurna trompet. Bakal aya 7 kali trompet, 4 kali sareng hal-hal apa nyiksa ti Gusti. Boh ka alam ieu, boh ka jalmi, boh ka daratan kitu oge ka lautan sadayana ke dina trompet nu katujuh nami Gusti Yesus lungsur kedua kali deui. Dijanjikeun kumaha kahirupan saparantosna Gusti Yesus lungsur kedua kalina. Teh janten tiasa disebatkeun leres-leres musir ka Gusti Yesus Kristus. Kawitna kana janji disumpingeun lajeng dina perjanjian anyar lungsurna Gusti Yesus kumaha Gusti Yesus mintonkeun kahirupan anu leres, kumaha Gusti Yesus ngawulang, kumaha Gusti Yesus dugikeun ka kurban pupus dikurebkeun gugah lajeng diwartakeun kumaha jalmi-jalmi anu nampi Gusti Yesus dugikeun ka ngadeg jamaah-jamaah ya sadayana patali sareng Gusti Yesus Kristus kalebet waktos ibadah kunaon urang ibadah dinten Minggon margi Gusti Yesus gugah dinten Minggon ngawon kemawon dinten sadayana musir ka Gusti Yesus pada melan Gusti Yesus Kristus. Nah kumargi kitu henteu aya kitab anu diserat ku Gusti Yesus tapi sadaya kitab nyerat patali sareng Gusti Yesus Kristus. Tau pamiki itu atuh pa nah Alkitab teh tiasa disebatkan kitab suci anu nyarioskeun perkawis Gusti Yesus. Saleresna upami dicinekeun numutkeun kasaksian pangandika Gusti. Sanaos ieu diwangun ku dua kitab, Perjanjian Lawas Perjanjian Anyar. Aya 1188 pasal. Upami ayatna aya 31.000 ayat. Tiasa dicinekeun nyarioskeun patali sareng Gusti Yesus. Ti awitan nyiptakeun dunya. Kumargi numutkeun kasaksian kitab Injil Yohanes. Kasaksian kitab Kolosa, kasaksian kitab Ibrani, disanggemkeun segala rupi anu katinggal kurang, anu teu katinggal kurang oge diciptakeunana ngalangkungan Gusti Yesus Kristus. Gitu. Lajeng dina waktos nyiptakeun jalmi. Saurna eta sarimbag, nyeples sarimbag sareng Gusti anu nyiptakeunana. Anu kagungan salira mung Gusti Yesus, kumaha Gusti Rama, maha nyaeta Roh. Roh suci oge roh anu nepangan karuhun urang dina waktos anjeunna tigebrus dina dosa di Taman Eden kadangu saurna lengkahna hartosna kedah kaungan salira anu kaungan salira saha Gusti Yesus. Lajeng anjeunna oge anu dinubuatkeun bakal sumping kangge nyaeta nandangan kasangsaraan salib sanaos teu acan katingal bisa ribeunana anu dugikeun ka Bapa Adam sareng Abu Hawa tapi engke dicumponan dina perjanjian anyar. Janten ti awitan dinubuatkeun, ti awitan anu ngadegkeun sagarupi anu aya. Dina kitab Injil disanggemkeun anjeun anu ngagem hirup. Anjeun umpami anu ngagem hirup hartosna jalmi oge dipasihan hirup ku Gusti Yesus Kristus. Oke, pijagaeun dina waktu sumping nadi anjeunna bakal jantan hakim. Sadaya jalmi bakal dijagrakeun di payuneun kursi pengadilanana. Janten sadayana patulah patali sareng Gusti Yesus Kristus kumargi mangrupi wujud kadedeh kanyaah kajalmi anu teu tigebrus kana dosa disayagikeun kasalametan ngalangkungan kurban dirina anjeunna ngawonkeun maot supados urang nu percanten ka mantena engke moal ngalaman deui dihukum maot secara langgeng tapi urang nampina hirup anu langgeng di lebet Gusti Yesus Kristus. Sadayana masih kena aya nubuat engke oge ngawujud utamina sareng Gusti Yesus Kristus patali sareng kaimanan ka Gusti Yesus Kristus. Ieu Alkitab ayeuna disepong kurang kangge padoman kahirupan. Tadi oge disabit ku pamasri ieu janten piunteungeun conto kangge kahirupan urang kiwari patulah patali sarang kaunggulan di lebet Gusti Yesus. Malih mah dina kitab suci disanggemkeun urang kedah ngiring Gusti Yesus
kumargi mantena anu jantan puseur anu jantan hiji tuladan jalmi sampurna. Leres. Gusti Yesus umi kitu disebutkan jalmi anjeuna 100% ilahi tapi 100% insani oge. Hiji-hijina jalmi anu kagungan pribadi 200%. Amin. Kitu mah. Puseurna nya panjenengan. Atuh nuhun Bapak kangge padaranana. Jadi, upami dicinekeun memberinya tina paguneman urang neget ayeuna. Salarasna pisan Alkitab urang teh ieu teh firman Allah. Sanaos teu sadayana didektekeun ngalangkungan. Para penulisna di Gusti Allah secara langsung. Tapi upami urang tadi mesek pedaran ieu mintonkeun yang sadayana ku Gusti diangge. Kamampuan situasi kayaan politik jeung seluruh pina. Kange minton kan justru ngenaan kehidupan orang sadaya dan memang ya Alkitab orang pangandika Allah sareng pamohalan bisa sabkeun pamohalan lepas kemargi di aping di jaring Gusti urang ningali jagi ya Pak pintonanana nubuatan bahula tetap geningan jempolan hatur nuhun banyak hatur nuhun dapur kange anu kahiji teh ulah dihilap yang sadayana musir patali sarang Gusti Yesus. Amin. Tak kita pamirsa, Pak Gunuman urang dengan ayeuna patali sareng Alkitab teh nyaeta pangandika Allah. Pamugi naon rupi hal anu dipedar dengan ayeuna janten berkah kangge pamirsa sadayana. Hapur urang pungkas atuh doa, urang doakeun pamirsa anu teh sajanten aya nu jumayuna. Kacangcayaan atuh nepi nu jumayuna masalah, urang doakeun supados kenging pitulung ti mantenna. Mangga urang sami-sami ngadoa. Hatur ebunuhun Gusti, Gusti parantos ngaberkahan lempungan dengan ayeuna, paguneman dengan ayeuna. Jantankeun berkah kangge abdi sadayana. Amin. Abdi ngadoa kangge wargi-wargi nu sami-sami ngabandungan anu ayeuna mungkin nuju mayunan masalah jeung persoalan. Pamugi berkah pitulung Gusti nyerengan anjeuna. Amin. Ngaragap aranjeuna maparin jalan pitulung kangge aranjeuna sadayana. Padana sareng pangdoa disambat semisunkeun di lebet nami Almasih Yesus Kristus. Amin. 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 Itu nuhun 40. Saya nuhun 40.